Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi rauh Kang Kevin. Urang lajengkeun deui kanca hanca anu katuna dina wengi kamari. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Moga we atunya ieu teh janten hiburan. Kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah. Moga aya guna sareng mangpaatna. Atuh sateuacan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng. Ngalajengkeun ieu hanca. Kanca dangu sadayana. Mangga nyengakeun kanca. Ujang pusaka. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana, kamari teh nembe dugi ka. Tapi ari pikeun pajagra jeung Ki Badra mah beda deui. Kumireungeuhna Irsad teh jojorei bae, manehna sebel. Dumeh eta ayeuna mah Irsad teh geus kanyahuan jadi ngahiji jeung pihakna Andi. Sok padahal hal ieu teh lantaran samata-mata katalian ku anakna dumeh ngarangkep kawarsa. Anak Widarma. Tapi ari tumerapna ka pajagra mah tetap we matak teugeunah. Urang lajengkeun. Geuning jelema tukang leletak teh. Aya di dieu euy. Pajagra jojor matak teungeunah we pokpokanana teh. Barang ret manehna mireungeuh Irsad nu ngahajakeun nyampeurkeun ka manehanana. Iih. Kunaon ari pajagra? Irsad ngadadak ngarandeg. Merong ka pajagra bari pinuh ku kaget. Kumaha Irsad? Na teu rumasa kitu, si laing jadi tukang leletak. Pajagra beuki muncereng. Ai. Leres eta cariosan teh pajagra. Irsad masih keneh nyabar-nyabar maneh. Nah, wong itu bener sagala deuleuh. Cing, inget-inget ku si laing. Memehna mah sakitu atak-atakanana ka pihak si Andi teh. Tapi ari buktina teburung we si laing teh leletak kana bujurna. Rumasaan teu si laing. Pajagra beuki heuras nyaritana, matak ngungeng katorekan. Jalma model kieu mah teu kedah disabaran Mang Irsad. Cedak bae kadinya. Tindak tuman. Geus nikah jojong usia we amarahna. Dulu eta. Nah, aya beunceuh meuni ngangkrang kitu, ha? Nah yang dirindas gitu tah. Bawa patok teh ku aing. Pajagra ngareret ka Jatnika. Aduh, cobi mungkur mamang. Sawios ieu mah duanana urang garap ku abdi. Jatnika nu memangna jauh-jauh ka udal amarahna, manehna ngagentak maju. Henteu nguruskeun kumaha sarta naon nu jadi pasualanana. Pokona mah ieu jalma teh kudu diwarah nya-nya. Lantaran geus jelas pok-pokanana sakitu ngahinana. Jeung aing heula deuleuh pantar sia mah montong wae ka jeung paguru. Ibadah na malang
rok manehna maju sarta teu antara parah deui. Sabrut bae manehna ngabenturkeun peureupna pangrasana dumeh nyang hareupan bolon. Maleh se ieu ngagebahna. Bae baraya. Ingan ye si Jatnika geura icip-icip. Jatnika malus nyorowok. Bari sret manehna ngageserkeun kuda-kudana ka gigir. Tapi Ki Badra ngagentak nuturkeun nyerong. Bari nyebrutkeun peureup ka tuhuna ngasupkeun jurus timanganten. Tapi Jatnika ngan ukur mundur salengkah sarta teu antaparah deui. Kan pabek bae leungeun Ki Badra diketig palebah pigeulan pisan. Aduh. Tumerat mah ka Ki Badra jojo ngagero we bari kontan leungeuna kekerepengan. Nah, teu can naon-naon geus kekerepengan kitu kisilah. Sing era we atuh. Moal nya atuh dicintreuk ku beunceuh make deuk jebleh sagala. Jatnika nyengserikeun ngahehe. Aduh. Untung ahina murid aing deuleuk bisa ditampiling saku aing. Pajagra na malang nyarita kitu teh bari jeung bener-bener deuk nampiling. Leungeun katuhuna geus ngaheat ngahembatkeun. Ih, kusarwana itu ieu teh barang asanaker. Jatnika bari ngagentak mundur sarta paparahna mah pigelang Pajagra ku Jatnika deuk ditewak. Rokaya Pajagra teh goreng-gorengna oge guruna Ki Badra. Dina sagala hal oge geus tangtu aya di saluhureun Ki Badra. Barang manehna mireungeuh gerakan nu jadi lawan, manehna ngagentak narik deui leungeuna. Tapi bareng jeung eta, ngagentak manehna ngangsorot ka hareup bari ngahembatkeun teungeulanana. Kukituna ayeuna mah jadi leungeun Jatnika nu diancam ku panggebug. Ih. Ieu mah kolot-kolot oge geuning rada cukup cingeusna mah. Jatnika bangun ngeyehkeun. Puguh we. Tumerapna ka Pajagra geus teu kudu dicaturkeun deui. Kumaha ngagugudugna amarahna? Untuna kadenge kekerot teu beda we ti beurit keur ngegelan bilik sarta teu antaparah deui ngan sabrut bae jurusna ngapeuleuseur deuk ngajebrot kana cukang irung. Tapi Jatnika nu memangna pangabisana lain atah-atah eukeur mah kunu jadi bapa oge beunang disebutkeun geus cukup digemlengna katambah deui jadi muridna pisan pamurtala. Barang manehna mireungeuh peureupna Pajagra nu gedena teu beda we ti sareah orok teh. Manehan ukur ngabalieurkeun beungeutna. Bareng jeung eta leungeun kenca Jatnika rikat meta. Tuh. Pigelam leungeun Pajagra dikalin kabeulah kenca. Tapi lain deui Jatnika ngaranjugna. Antaran leungeun lawana teh teu kagiwarkeun. Malah-malah make deuk terus ngagampleng kana iga burungna. Begituna ngakentak Jatnika narik suka tuhuna ka tukang. Kiat. Leungeun ka tuhuna meta. Des. Pigelang Pajagra ayeuna mah dihanca ku teunggeulan kedet. Aduh. Kara ayeuna mah aya karasana. Pajagra nepi ka ngagero, bari ngejetkeun leungeuna nu saterusna kekerepengan. Tapi ari peureup kencana mah geus ngapeuleuseur matak paur. Jatnika teu leh gerak, ngagentak manehna ngasupkeun deui suku atuhna ngagunakeun jalan jero. Lol, peureup Pajagra nyampeuk heat, des. Dihanca deui ku teungeulan kedet. Sedengkeun peureup kenca Jatnika sakilat ngadius. Tung, salah deui ngahanca palipisan. Rokaya leungeun katuhu Pajagra nu mentas di kedetea tadi sakilat naker terus nilep sarta teu salah deui jojo ngageduk nyatok gado. Teburung we Jatnika ngagerung bari ngagentak mundur. Pajagra asa dibere omer ngagentak manehna nyusul tepus. Tapi Jatnika rikat ngajorelat ka gigir sarta langsung ngasupkeun jurus pecat nyawa. Ngan untung Pajagra cukup awas manehna ngagentak luncat sarta dina ngagilekna deui malik. Sabrut bae manehna ngadiuskeun peureupna. Jatnika rikat ngareundeuk pikeun nyumputkeun sirahna. Jerat, cedak. Peureup katuhuna ujug-ujug nyayang kana iga burung. Aduh. Pajagra ngagero nahan ka nyeri. Sabot kitu, Jatnika geus nyebrutkeun peureup kencana deuk ngahanca hulu angen. Tapi Pajagra ngagentak robah kuda-kudana nyerong sarta angkeuhanana mah pigeulang leungeun Jatnika teh deuk ditewak. Rokaya. Jatnika ge geus leuwih ti surti. Sakilat naker leungeunna geus bisa ditarik deui bari langsung manehna ngajorlatkeun ka gigir. Tapi gerakan Pajagra tetela ayeuna mah lain hampas-hampaseun. Manehna ngagentak ngageser ka beulah kenca bari mapag ku peureupna. Duh, nanggal pisan nembrak dada. Nu tumerapna ka Jatnika nepi ka ngajeregjeg mundur. Memang mun diukur ku tanaga mah moal sabaraha rosana. Da puguh Pajagra teh geus kolot naker. Rokaya gempuran peureupna teh estuning bari dieusi ku lilingeran.
nuhatak tumrapna kajat nika nepi ka mundur bari rasaan mah geus lain deui ngapna. Sabot kitu Pajagra ikat Malik bari ngadiuskeun gempuran peureupna. Rokaya ningangna di Jatnika nu beunang disebutkeun geus ka patri ku pangarti kasipuh ku pangaweruh. Manehna teu gugup tapi ngagentak ngahembatkeun tenggalan kedetna. Des! Deui-deui pigelang Pajagra teu bisa disalametkeun. Aduh. Urang ajar siaha. Bener sia teh. Deuk ngajago ka si Jagra dedengkot kaheut tingontong. Pajagra bari leungeuna kekerepengan. Kumaha Jagra? Nah, sosok waktu atuh bet kaberangan ke sepuh. Kaula mah moal ngajago deuleu. Tapi kumaha karasana tah ku Andika? Nah, karasa oge uyah tarasina. Jot nika nembalanana tepetot bari ngahehe. Setan sih. Ya bener sih mah. Meun hayang balik ukur ngaran. Pajagra ngagantawang sarta ngan sabrut we peureup nangadius geus teu dibali tungkeun deui untung rugina tina kajurung ku amarahna nu beuki ngabebela ngaduruk eusi dadana. Coba we deuleu ari bisa mah. Jatnika males nyorowok rikat mapa gempuran lawan ku teungeulan kedet nu dibarengan ku nyebrutna peureup kenca. Pasti deuleu ayeuna ge bakal ditudut nyawa sia teh. Pajagra bari rikat narik deui peureupna. Kilap mana nanya rong ngenca nah barengan suku encana ditarik ke tukang blos gempuran Jatnika nggak keblos tekena kena sasaran sedengken tenggelan kedet nak nyakitu kene ngan ukur bisa melah angin bareng jeng eta kerbal pikirang dengan Jatnika benang ditewak cet dicentok sata kerna bari dibarengan kungang serodoi suku kencana kaharup tuh tersalah doi tuur kencana Pajagra nggak peset angin bari tuturkeun kuleungeun katuhu mah kejret kana punduk. Jatnika kagerung lantaran sakaligus manehna ngarandapan dua gempuran nu lain enteng-enteng mamalana. Lumayan lain deui ripuhna lantaran badan Jatnika teu beda we tinu digenjot. Ti hareup kutu nyelan tuur sedengkeun ti tukangeunana ku timpugan mah kejret kana pundukna. Gera budi deuleu sia. Jatnika. Kakara ayeuna mah ku sia karasa. Kumaha deuleu wewasena si Jagra? Pajagra nyorowok bari ngahembatkeun tenggelanana nu maksudna deuk mindo punduk. Rokaya kanca. Lain oge kasebut muridna Pamurtala nu geus kakoncara. Lamun Jatnika harita kudu ngarandapan leungit budi ilang daya. Dina harti taya tangan pangawasa lantaran eleh wewasen kunu jadi lawan. Kukituna harita keneh oge Jatnika nggak gentak ngegerakin dua leungeuna cedak tenggelan kepengna teu salah deui ngahancak dua gigirna Pajagra. Tobat Pajagra nepi ka ngoceak bari panonna ngaburileng ka luhur tapi kawasna bae karasana teu pati parna kuguh tenggelan Jatnika harita beunang disebutkeun teu dibarengan ku tanaga nu sagemblengna da puguh manehna sorangan sasat tak keur ngarandapan ka nyeri anu pohara kukituna. Pajagra harita masih keneh ngegerakin dengan katuhuna. Dihematkan kaluhur, pikin ngehancap punuk. Tapi Jatnika teka palingan gerak. Nah, gentak maneh ngajorelat kagigir, bari ngejewolkan dengan kana palabah beteng na Pajagra. Pret! Kulit beteng Pajagra benang pisan dijamret. Setan syah! Pajagra nepika kontan ngoceak. Nyeri jeng rewas deh. Sok sieun kulit beteng na kajemol. Aduh! Oh! Mohon tong kurang ajar sih Jatnika. Pajagra ngambek nak bari jeng humarurung. Itu nate bari jeng sabrut bae manehna narajang deuk ngabentur sirah. Tapi Jatnika terikat ngajaul ka gigir. Satekah pola nyemerkeun di dampal sukuna ngagunakeun ulin minang warisan tinu jadi bapa. Cedak. Salah deui ngahancak puhu pingping. Aduh. Pajagra ngagero bari badana ngadadak meyeke. Sabot kitu. Jatnika rikat malik. Breh. Kayan Pajagra keur pupuringisan tanta parah deui sabrut bae Jatnika ngagempurkeun peureupna
nutu merap nak kapajagra, kapaksa kudu narima kana nasib nak. Berpjat nikah, geus teu bisa disinggahan deui, macedak kana palipisan. Sarta samemeh nak pajagra bisa ngelakukeun naon-naon. Tur jat nikah, geus ngakeduk manten ngapeset luangan. Geus kitu, cedak deui. Puhu celina ditimpah ku tenggelan kepeng. Atuh, ditoron kitu mah daek teu daek. Kapaksa pajagra kudu terus-terusan ngagerung bari badana kontan ngagedebut sedengkeun Jatnika geus ngajengkatkeun dampal sukatuhuna deuk dipake ngajejek sirah pajagra marita katempona geus teu walakaya rokaya jajang ngagentak muru heg leungeun Jatnika dijewang ka tukang mah geus sakitu oge cukup ya Jat pokna jaja ngahulag karepna kanu jadi anak atuh Ki Badra nu harita memang nak tepipiluan galungan. Barang mirengeh guru nanamru. Agentak kumanehna disamperken. Sarta tinggal obakin di pamolah. Heg pajagra dicengkatken. Nusa terus nak dibantuan sinahudang. Hehehe. Salah andika keneh pajagra. Cacakan lamun tadi andika tengebrehken kalakuan. Nusa perti ngamusuh maka kaula. Andika teh mau ngerendapan seperti gitu. Irsad ngawaweleh. Memang kaula teh ngahiji jeung pihakna Andi Katut Wijana. Hal ieu teh lantaran ku kaula geus kakoreh. Yen pihakna aranjeuna anu bener. Sabalikna, pihak Andika jeung pihak Kuring dina waktu harita anu bener-bener aya dina kasalahan. Kitu tah. Sababna mah pajagra. Irsad nyarita deui ngebrehkeun eusi hatena. Diwaweleh teh. Cakecap oge pajagra teu daek kenemal. Kukitu teh mah ngararasakeun ka nyeri oge geus sakitu ripuhna. Talah kaleos bae manehna init deui ti dinya bari dipapah ku Ki Badra. Tapi jelas tujuanana lain deuk balik ka lemburna. Emang manehna teh urut batur emang Jat. Nya eta keur waktu emang kabaud riributan ku indungna Damala. Hidup oge meureun geus ngadenge dongengna ti Abah. Irsad bari leumpang teh terus nerangkeun ala kadarna ka Jatnika. Atuh Jatnika ngan ukur ngahaminan lantaran memang manehna oge geus ngadenge yen ti heula-heula teh pihakna Bah Bondan kungsi riributan jeung pihakna Andi Katut Pagumilar. Tapi nu jadi marga lantaranana mah manehna teh teu nyahueun bener-bener. Tapi sanajan kitu, Jatnika teu daekeun nanyakeun lantaran dipikirna taya perluna. Ku kitu teh mah ras ka diri manehna sorangan. Kapan ti heula teh kungsi ngarandapan riributan jeung Sidik Katut Damala. Malahan natrat nya dina badana sorangan lantaran mika hayang nawangsih jeung aya maksud hayang ngamilik kujang pusaka. Kanca dangu sadayana. Urang malikan deui nu keur aya di Pakidulan. Nyaeta pihakna Pak Arman. Ayeuna teh beunang disebutkeun keur meujeuhna tiis-tiis jahe. Sanajan bener kaayaan nu ngaributkeun teh geus jempling. Tapi teu nganung harti geus aman. Hal ieu teh dihubungkeun jeung ayana Bah Jamrong. Nepi ka ayeuna blengles we taya beja-bejana deui. Tapi teu mustahil. Upama manehanana terus ingkah di daerah Puncak Kukun. Sedengkeun Manor Subli nu ayeuna geus aya di Miramare. Hatena jadi ngarasa teu tentrem. Mangsa ieu teh keur meujeuhna dilimpudan ku kabingung anu pohara.
Hari ras ku pamenta nak pasaketi nu keukeuh peuteukeuh hayang bisa mulangkeun kanyerina ka Medi. Nu cenah pokna teh sabisa-bisa Medi kudu disogrogeun ka sayang heulang. Kumaha we jalanna mah? Lantaran kapan ayeuna mah antara Mandor Subli jeung Medi teh geus taya rasa mumusuhan deui. Katambah deui ku ngahijina Bah Jamrong jeung Bah Lamdaur nu geus jelas. Maksudna teh deuk aya karepna nu matak nyilakakeun ka pagumilar. Memang kapan hal ieu teh kaasup kana kahayangna Mandor Subli sorangan. Tapi ari ayeuna mah geus beda deui. Manehna saeutik oge geus teu ngabogaan hate gantar kakaitan ka pihakna Pa Arman teh. Ngaganggu karepna hate mah hayang pok bae ngabejakeun ka Pa Arman. Tapi lain deui ngarasa bingungna. Eukeur mah ngarasa paur ku tindakanna pasaketi. Katurug-turug deui. Sok sieun engkena tamyang meulit kabitis. Da sahanteuna, pasaketi piraku teu wak cabalaka yen karepna kitu teh lantaran aya pamardihna manehanana. Ari deuk ayeuna terus terang ka Pa Arman. Yen bener waktu ti heula-heula mah manehna ngandung maksud goreng ka pihakna Pa Arman. Malah nepi ka Minang Saraya ka pasaketi. Keun era-era oge deuk maksakeun maneh bari sakalian sanduk-sanduk menta pangampura. Geus tangtu pihakna Pa Arman moal naon-naon. Hartina pasti bakal ngahampura ka manehanana. Tapi tindakan pasaketi geus tangtu moal bisa disingkahan deui. Kahijina kitu atuh kaduana rada beurat we lantaran di lain-lain oge nu jadi guru. Mangka-mangka pangpangna pasaketi kabaud riributan jeung pihakna Pa Arman teh. Kapan mimitina mah nya manehna pisan nu jadi jalana. Pasaketi dikumahaan pikeun mulangkeun kanyerina ka Pa Arman. Ari akhir-akhir ieu bet manehanana sorangan jadi bilukna kanu geus dianggap musuh. Ari deuk cicing-cicing api-api teu nyaho. Sarua deui hatena teu mikeun. Baur pihakna Pa Arman kabongohan. Ari heg teh manehna kapetik rusiahna. Ongkoh nyaho yen Bah Jamrong teh terus ngahiji jeung Bah Lamdaur. Naha teu daek bebeja? Deuh. Geus moal salah deui pasti manehna bakal dituduh orai huluna dua. Nu biluk ka ditu, biluk ka dieu. Siga pisan nu deuk ngadukeun. Emang enya keur waktu ti heula-heula mah. Ras deui inget ka Medi. Nu ayeuna beunang disebutkeun geus kacida dalitna jeung manehanana. Hatena moal mikeun. Lamun sobat anyarna kudu ngarandapan kacilakaan. Mangka-mangka manehna sorangan sasatna geus nyaho yen Medi teh keur aya nu ngakalakeun. Mikir kadinya, hatena Mandor Subli teh karasa bingungna. Tapi awahing ku hantem ku manehna dilenyepan, dipikir dibulak-balik, teu sirikna dibeuweung diutahkeun, dipapai dirasa-rasa sarta disaliksik kalawan apik naker. Akhirna manehna nyieun keputusan yen kacida gorengna. Lamun hal ieu teh teu dibejakeun ka Medi. Oge tina perkara ngahijina Bah Jamrong jeung Bah Lamdaur memang perlu dicaritakeun ka Pa Arman. Bari kumanehna deuk diaku sajalan terahna. Yen dina mangsa-mangsa ti heula mah memang bener pasaketi atawa Bah Lamdaur teh dititahan kumanehanana pangna ngayakeun ributan ka pihak Pa Arman teh. Teu nanaon terus terang oge. Sageuy Pa Arman teu daekeun ngahampura. Tapi ngadongengkeunana moal langsung ku dirina pribadi. Deuk nyaluuh ka Medi. Ngahaja langsung ka Pa Arman. Wegah lamun ku sorangan mah. Teu kaduga ngucapkeunana. Bener, mending minta tolong ka Medi. Hanas engke meureun aing dicalukan ku Pa Arman. Ah, maloba nyarita. Ngan hukur ngaheueuhan we. Deuk make parantaran we dieu lah. Akhirna Mandor Subli hatena buleud deuk brukbrak ka Pa Arman. Kabeneran pisan. Ari torojo teh Medi nyampeurkeun ka bedengna. Ogoh we, tumerapna ka Mandor Subli mah teu beda we. Tinu mobok mangih gorowong.
Kukituna ngagentak medi dihiap-hiap sina asup ka jero. Aduh, kebeneran medi datang. Pugu akang teh aya bisa ngembun ieu teh. Manor Subri ngamimitian ngajak ngadongeng. Nyaritana teu sirikna ngarewos nandakeun kacida pentingna. Bade pikir saya naon gitu, Kang Manor. Seperti nu kinten pentingna. Medi nanyana dari anaker. Ya pugu we penting mah, malah itu leuwih ti penting. Manor Subri bari ngiset diukna ngadeukeutan ka Medi. Gitu Kang Manor. Tina perkawis naon gitu. Medi geus mimiti ngarasa penasaran. Lantaran kabireungeuhna Mandor Subli teh kacida pisan dari anak. Perkara Bajamrong di. Bajamrong? Nah kumaha cenah Bajamrong? Nah, aya deui manehanna teh di dieu. Medi beuki kaget. Nah, da ti kamari ieu ge manehna mah teu ingkah jauh di. Manehna jeung batur-baturna ayeuna teh aya di sayang heulang. Sayang heulang. Tebih kinten-kinten nanti dia Kang Manor. Teu sakumaha jauh nadi. Hartina bisa dilampahan ku sapoe. Cumon. Janten. Bah Jamrong teh bade ngajorak deui ka dieu kitu Kang Manor. Nya. Tapi geus tangtu datangna teh bakal ngabongohan. Tah ieu nu perlu dipikariwang teh. Paur Pak Uum atawa Pak Arman kabolosan. Tegening Kang Manor uninga. Wartos disaha. Medi terus tetelepek. Barikop manehna ngarongkong dompet ududeun. Tebenya tisasaha. Tapi akang ngadenge ku ceuli sorangan. Malah ayeuna Bah Jamrong jeung sabatur-batur teh ngahiji jeung pasaketi katut balam daur. Pasaketi nu sok ngaributkeun teh Kang Manor. Nya. Anjeuna mah sanyana teh guru akang. Manor Subri geus mimiti wakca balaka. Kumaha Kang Manor? Guru Kang Manor pasaketi teh. Medi tembong naker ngaranjugna. Riuk beungeut na ebreh beuki kaget. Nya. Atuh panginten reributan teh. Medi nyaritana teu diteruskeun rada asa-asa. Memang teu salah di pangna pasaketi ngaributkeun sarta ngarah-ngarah ka kulawarga Pak Arman teh. Saenyana mah lantaran dipinang sarayaan ku Akang. Tapi geus kitu we Akang teh dikersakeun ku Gusti Nu Maha Kawasa. Akang teh jadi bebalik pikir. Nu jadi marga lantaran mah lantaran Akang teh ditulungan ku Medi teh. Tah ti harita teh di rasa memusuhan Akang ka pihakna Pak Arman teh jadi ngadadak musnah sama sakali. Tapi ari guru Akang mah tetep we nu teuli. Malahan pisan ngancamna teh. Atuh ayeuna hayo deh make ngahiji jeung Bah Jamrong. Nepikeun Akang mah. Loh, kacida ngarasa bingungna. Hate mah hayang ngawartoskeun ka Pak Arman atawa ka Pak Uum. Tapi Akang teh berat kuretah. Pokona mah lantaran pangna riributan jeung pasaketi teh. Sasatna Akang pisan nu jadi jalana. Tapi ayeuna mah di Akang ngone sumpah nu mateni. Yen Akang teh saeutik oge geus teu ngandung hate goreng. Tapi lamun seuk Akang bebeja langsung ka Pak Arman, duh. Akang teh baur kaciwit kulit ka bawa daging. Isababna nu matak ayeuna dicaritakeun ka Medi. Tayalian supaya ku Medi langsung dipopoyankeun ka Pak Arman atawa ka Pak Uum. Semet dinya reg Mandor Subli eureun nyaritana. Kitu ngutan Kang Manor teh. Dupi margina pangna Kang Manor ngamusuh ka Pak Arman teh. Kunaon? Perkara eta mah tangtu ku Akang sorangan bakal diwacakeun ka Pak Arman. Nganu penting ayeuna hal ieu teh kudu buru-buru ku Medi didongengkeun ka Pak Arman. Bari kudu diimplik-implikan. Yen Akang teh waktu ieu geus taya gantar kakaitan deui. Mana ayeuna diwacakeun ka Medi oge. Saking kunaon Akang teh beunang disebutkeun geus nu kang nonggong tinu jadi guru. Semuan
nyetang tos ku abdi teh bari dicarioskeun ka Pak Arman. Engke panginten Kang Manor, tang tos bakal disaur ka ditu. Pasti eta mah. Ngan sakali deui Akang menta omat, omat medi sing bisa nyaritakeunana kaayaan hate Akang. Lantaran Akang teh teu weleh paur bakuna mah. Beunang disebutkeunnya diri Akang sorangan. Bibitna rurujit indungna rurusuh teh. Nyemoa Kang Manor. Sing percantan we lah, Pak Uu mah jamina, ah lanung kaunungan lahir aisan, atuh Pak Arman ya gitu kene, kubuk tosna we ayeuna ka Kang Manor, duwi ka luas nukang nong ka pasaketi oge, tos teu kinten natratna, ngebrengkeun kabersihan mana Kang Manor ayeuna, medi akhirna ngagedean hate Manor Subli, eta pisan nu dipenta ku Akang oge di. Memang ayeuna mah karasa Akang teh kaduhung ngumbar amarah ngagugu nafsu teh. Manor Subli terus ngaheuleuk. Namun teh acan lir-lir teh Kang Manor. Mung painten Kang Manor teh janten beneng sareng pasaketi. Teu nanaon perkara eta mah di. Geus tamaha Akang sorangan. Dalah upamana engke Akang dihukuman kunu jadi guru. Akang pasrah, Akang rido. Lantaran saeutikna Akang geus bisa mupus sagala dosa-dosa. Nuku Akang geus dipigawe ka pihakna Pak Arman. Kitu oge, upami babalik pikir Akang teu ditampi ku Gusti Nu Maha Kawasa. Ah, hang tos bakal ditampina teh Kang. Margi kapan Gusti Allah mah lautan hampura ka makhlukna. Gusti Allah mah welas sarta asih ka makhlukna sarta Gusti Allah mah sifatna nu nampi kana tobatna manusa. Kajabi, upama urangna tos maot. Eta mah sanes perkawis. Ya muga-muga bae atuh di. Teu naon Akang ayeuna narima sarta ngarandapan siksaan dunya oge. Upama nu jolna tinu jadi guru Akang. Asal Akang bisa leupas tina bebendon pangeran. Manor Subli dariana keur nyaritana. Malah cipanona ngadadak nyelangkrung. Cing cirining pok-pokanana terus jeung hate. Ya mugi-mugi bae atuh Kang Manor. Amin ya robbal alamin. Mugi-mugi Gusti Nu Maha Suci ngijabahan kana para panajana Kang Manor. Medi oge kabawakeun ngalimba nyaritana ebreh ngageuri. Kanca dahangu sadayana. Lantaran gestaya dongeng keneun deui, medi nyemahna teu lila, ongkoh deui, hayang buru-buru wawarti ka Pak Arman. Sarta sadatang-datangna teh darak-dak bae, ku medi didongengkeun naon-naon nu geus kadenge tadi ti Pamanor Subli. Nu tumrapna ka Pak Arman ngan ukur semet ngahuleng. Memang ari sangkaanana mah geus aya, yen pasaketi teh moal teu titahan Manor Subli. Tapi ari manehna bakal terus terang gitu mah asa teu disangka-sangka pisan. Jadi tetela yen barang hak teh moal bisa kaelehkeun ku barang batal. Bebeneran teh moal bisa dilindih ku kagorengan. Natrat dina lalampahanana Manor Subli ayeuna. Akhirna mah teu burung manehna wakca balaka. Pak Arman bari rutret ka sakur nu harita keur kabeneran ngariung. Manor besar gandana jeung juru tulis. Sanjaya oge tekari. Pamurtala ngarendeng diukna jeung Wijana. Ngan pagumilar nu suwung teh jeung Sidik masih keneh aya di basisir. Mung margi-margina nu teu disebatkeun teh abah. Manor besar gandana bari ngareret ka Pak Arman. Memang kamedi mah moal teu disebutkeun. Kapan cenah deuk langsung dibejakeun ka Abah kumanehanna. Nganu jadi soal ayeuna Abah deuk nanya. Heh babakuna ka juru tulis Sanjaya nu nyata-nyata ti heula kungsi ngarandapan panyiksa ti pasaketi. Nah kira-kirana daek ngahampura ka Ki Subli atawa henteu? Pak Arman bari neuteup. Ah, Kang Abdi mah, Balumbang Timur, Caang Bulan 14, Pak.
tegeneuk teu malekmek. Upami laras-laras manor subli kitu tekadna. Juru tulisan jaya ngajawabna pasti. Bisi we. Aya sangkut pautna jeung Ki Gandana. Kumaha ari sikep hidep? Pak Arman ayeuna mah nanya ditujukeun ka manor besar Gandana. Sami abdi oge abah. Upami laras manor subli sejak babalik pikir nyata hangtos. Maksudna kitu teh ku abdi baris ditampi kalayan kabingahan. Ah, syukur atuh ari kitu mah. Teu ayeuna mah ulah kapalang capek di wayahna we. Manor subli kudu diala ka dieu. Urang direngsekeun sakalian. Keun, teu aya Kang Uum oge. Pak Arman ngajurung laku Medi. Ah, mangga Mamang, mangga. Medi teu talangke deui jurut bae turun sarta langsung ngagedig ka bedengna manor subli. Tekung silila. Manor Subli jeung Medi geus tembong kaluar ti jero bedeng. Jerat jerut tarurun kaburuan nu saterusna laleumpang ngarendeng. Saeutik oge manehanna teu pisan nyahuan yen harita teh aya sapasang panon nu keur nyerangkeun ti kaanggangan. Kukituna jongjon bae Manor Subli jeung Medi laleumpang tiluak leuwih ka sisi kagigir. Nepi kalesna teu tembong lantaran geus kahalangan ku bedeng-bedeng nu marapat sapanjang jalan koral. Kanca dangu sadayana, tumerapna ka Pak Arman. Teu beda we, tinu bucat bisul. Barang adenge pangakuan anak Manor Subli, eces, temres, taya nu di dinding kelir. Wakca balaka taya nu di kilungan. Ngagorehelna gini pikir belang bayahna nu ditujukeun ka juru tulisan jaya jeung ka manor besar Gandana. Paribasa kalapa bijil ti cungap. Sajongjongan mah sakur nu ngadarengekeun teh mani jempling. Nu kadenge ukur ceruk cerek bari gogodeg tandaning dieusi ka kaget anu pohara. Dalah Pak Arman oge nu memangna geus ngabogaan sangkaan nu kacida kuatna. Yen riributan teh tangtu hasil pagaweanana Manor Subli. Ari digorehelkeun kitu mah, teu burung we ngarasa kaget. Mana horeng kitu nu jadi marga lantaranana. Manor Subli teh sasatna sirik pidik ku milik batur. Atuh tumerapna ka manor besar Gandana, nepi ka ngembang wera, pangaruh ngagidirna nafsu amarah nu meh-mehan bedah tina bendunganana. Tersangka satungtung buuk yen Manor Subli salaku manor bawahanana nepi ka ngabogaan tekad nusa kitu hina nistana. Cacakan lamun teras inget kana janjina tadi geus diikrarkeun ka Pak Arman sarta disaksian ku sarerea. Ulah-ulah Manor Subli teh tangtu bakal disiksa nya geus moal dihampura deui. Aduh kanca, cak. Ih carita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ning geto. Ih hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Atur nuhun kanca, atur nuhun. Di carita, urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Atur nuhun, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.